tetap boleh kena. Bayam bagi pantas kajida lil arusi pikan panganten lalaki jeng panganten awewe bila manarek ngelakukan jima jeng pamajikan. Albatu asyaika anu opat perkara ulas sampai ditinggalkan mana anu opat ya. Awal wa azu yadain nuka hijina ngarakap dua lengan pamajikan anak. Wasaniha masu sodriha nuka dua nanyabak susu dua. Cabak dua buah dadana sabari dikenyat pentil susuna supaya kena-kena naik syawat sebab jima eta kudu naik kelas syawatna. Wasali suwa takbilul khazain nukatiruna nyium kana dua pipina terus nyium kana bibirna. Warabi wakiru atas basmalah nuka opat dan baca basmalah dina padang ngasupkan jakar kana nenek. Malah dina kitab guru tuluyun mali tambahan di samping guru diasupkan eta kudu bari digesep-gesep heula eta kana